Diari pangaringkeun eta domba. Diurus, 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 diurus. Habib Umar eta domba, Habib Umar. Ketika eta domba geus kana waktuna kurban, nyaeta bulan haji, eta domba diboncin ku anak buana atau ku santri. Tetapi ketika eta domba dipencit, henteu lempeng. Otomatis paehna oge sia-sia jadi bangke. Sehingga eta nu mencit laporan ka Habib Umar. Ya Habiban Umar, domba teh jadi bangke. Mencitna salah henteu lempeng. Ketika ngareungeut kitu Habib Umar langsung ceurik. Ceurik Habib Umar ngadenge dombana jadi bangke dan mencinta salah. Ceurik anu luar biasa. Terus aya nu nyampeurkeun ka Habib Umar, ya Habib, keun wae domba mah digantian. Dipamelikeun deui ku kaula, dibere deui ku kaula domba mah. Keun bae nu eta mah nu jadi bangke mah. Habib Umar terus ceurik sehingga disudak terus-terusan, ya Habibana geus jadi gantian domba. Domba mah digantian anu jadi bangke. Jeung Habib Umar kaula ceurik lain ku peda eta domba jadi paeh teu pupu. Jadi rugi lain pernah aku ngerasa karugian miara domba salila-lila tekaran lain ku karugian kelembah etana hayang domba ngede. Terus ditanya, terus anjir kunawan ya Habibana digantian bunga tuh. Terus kumaha cek Habib Umar kaula sieun gambaran hirup kaula. Hirup kaula sapertos gambaran eta domba. Kumaha maksudna? Diurus bener-bener, ibadah bener-bener, sholat bener-bener, wiridan bener-bener, puasa bener-bener, tapi tungtungna semua khotimah. Sieun jadi bangke. Ngurus mah bener-bener, ibadah mah bener-bener, sholat mah nu bener luar biasa. Tetapi ketika panungtungan hirup semua khotimah. Sieun jiga domba eta. Maka keluarlah kesimpulan pikeun urang kabeh ulah seperti domba eta. Sholat mah sholat, puasa mah puasa, zakat mah zakat, tapi semua khatimah panuntungan goreng. Nah maki gitu loh jelema anu goreng tuntungna. Salat salat, puasa puasa, zakat zakat, sedekah sedekah, tapi hatena goreng. Nu kumaha contohna goreng panuntungan teh? Contoh urang salat rajin 5 waktu, tarapegat nyumpulan kena kewajiban, puasa tarapegat, zakat tarapegat, sodako kosong, tapi geuleuh ka habaib. Nah, eta teh sawaya suwa khotimah eta. Salat mah salat, tapi geuleuh ka habaib. Tapi geuleuh ka duriah, maka suwa khotimah eta ngaranna. Nah, maka suwa khotimah atuh percuma ibadah kita. Dan mau menang syafaat dikati Nabi. Nah, tentunya orang ia asbab wasilah ngadoa ka Gusti Allah, minta ka Gusti Allah melalui istighosah, tawasul ka para wali-wali Allah. Ai wali Allah teh wakil nu ngawakilan Allah. Urang muntang ka para wali minta pangnepikeun ka Gusti Allah. Lamun minggu kamari keur di majlis Ustaz Amin ana nyaritakeun aya wali dagang es. Wali dagang es di langit, dagang di negeri kirim pesawat, wali itu membawa es. Kata mah wali, coba lamun urang nu dagang es di langit, sanurek meuli. Lamun minggu kamari nyaritakeun nu nyieun pangjarahan dah hayang jadi kuncen, aya.
Lobangnya ini sebenarnya cerita-cerita gitu, ke insya Allah dibahas warna di waktu-waktu berikutnya. Karena itu masih kena ranya ini, aduh, diurikannya ya. Pembelir, ngesang, awak tanya teh, kuriang kenaingan. Karena gak yakin-yakin ulah pedat di acara, ku gara-gara dibang kuriang lah, kayak canggih dia bener. Nah, obat bisa segala asup kita merek nanti ke situ ke sini di asup ke ngesku es ngesku martabak nah apa lu cang cang nah lama nyari